Bismillahirrahmanirrahim. semayakroa kroa tulu itu musalli al fatihah tak karena fatihah. Tulu ika kenaga ganti itu fatihah. Mente bisa fatihah maka gak ganti nanya. Falwuku pumakalamun mente bisa bikodriha. Kawan cicing saukuran maca patiha wa ji urang nyuku ke naon dalika itu Faihha TV doadina waktuk tukir ngaa il mayittika mayit kama sepertikan perkara na kola nu paras nukil hu kana itu mas hal kurdi imam kurdi ananibli kosim minti katam pitu putra pameget na kosim. wala tata Yanu serrang tetang tuh itu Fatihah TV takbirotil uladina sabada takbir na musoliyauka hiji wana mahiya serang passinari itu maca patih TVpi haddina sabadana itu takbir ula al-afdollu eta luwih utama ta balto jeziubalikta nykup ke itu macapatihati pisaniati diabada takbir anuka dua awi salisati atau wadinasabada takbir anuuka tilu awirobiatiata wadinesabada takbir anu kauopat a badda ziadati takbirotin atau wadinasabada na bahan anak-kana pirang-pirarang takbir kasihrotin pirang -pirang anu loba kaza ari I... kada arinya kitu deui cara ieu wayuji utena kola eta parantas nukil hukana itu Zatesaha Muhammadul Qurdi Syekh Muhammad Al Qurdi Anib Ibni putra Nakosim, Qasim Wayustapa di alapaedah min zalika tina itu walayata ayanu Nawan Jawa zujami iruk naini menang na ngumpulken kana dua rukun pitak biroin dina takbir. Wahu wil ulajeng nyubung ke takbir anu kahijian kritina dikir wa ada mittar tibijeng Menang tekudu tarti bainal Faih hati diantara macapatiha Wagoirihajenglianana itu Patha. Kama sepertikan perkara apa danu parantos maedah kendalika karena itu wa yustafadu tesaha romli imam romli. Amma gwayrul fatihati anapun ariliyana fatihah minas sholati barina tetap tina sholat fitak biroti dinasabada takbir anu kadua. Wa doa ijing maca doa fisalisati dinasabada takbir anu katilu. Kh fa mutaun maka eta ditangukan <coughs> eta anu ditangken la ya juzu temenang naon hulobumahalihi ngosongken tempat na itu goirul Fatihatian hutina itu goir Fatiha kama sepertiken perkara apa dan nu parantomaidah ken dalikakana itu ama goirul Fatiha sa Ibnu Hajarin Imam Ibnu Hajar. siapa wahaza sarengeriyapatiah terrobi mu rki eta kaupat natina pirang-pirarang rukun summa yakulu tululimaamusholi Allah akbaru kana lafat Allahu akubar summa yakulu tulima cammusholi Allah humas shali ala Muhammadin kana lafatd Allah humassholi ala Saidyidina mu Muhammadin. bahwa sarang ari Allah massolite Al wajib buattan wajib bina salaatitina namaca shalawat ala nabikak Kajeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam